tapak beding. Lain. Tabom. Lain. Naon atuh? Tapak bisul. Ayeuna mah kapikir ku aing kolot ngomong teh bener oge. Nyi cenah ari hirup mah heuheuy jeung deudeuh. Lamun urang keur seuri seubeuh seuri, lamun urang keur ceurik sok seubeuh ceurik. Karandapan ayeuna mah ku aing. Rumah tangga kasebut boga salaki tapi teu diuruskeun. Padahal mah kurang kumaha aing ngimankeun kana jadi salaki teh. Keperluan rumah tangga kabeh ditangkas ku aing, ti mimiti masak, nyeusehan, ngepel, nepikeun kameneran kenteng oge ku aing. Padahal nama ngeunah boga pamajikan model aing mah. Aing mah jelema serba bisa, ngadorong mobil bisa, naik tangkal kalapa oke. Aduh kumaha salaki teh. Alasanna mah heueuh mangkat ngurak nepi ka ayeuna teu balik-balik. Padahal kan teu pirah harita teh bisa manehna mangkat ti imah mah. Pada digelendengan wae dicarekanan wae ku aing. Tapi kan eta oge ku aing dilakukeun pakeun ngaharmoniskeun rumah tangga. Kan baheula pernah janji jeung manehna. Lamun ngawin urang cing teh urang boga pamenta. Manehna sorangan nya tujuan. Pan teu pirah pamenta nama aing daek dikawin ku maneh cing teh. Asal syaratna hiji. Pas yawe unggal poe. Aduh. Manehna sorangan anu nya tujuan. Manehna sorangan anu mengkhianati. Aduh, kuat nyeri, hati teh nyeri. Naon? Diuk nya dikelar. Kunaon sih mah ngacaprak wae? Emang kunaon? Ya, pas kemari hayam tetangga ngacaprak wae ditimpu. La ilaha illallah. Coba aing disuruhkeun jeung hayam. Kira ade. Yang geus atuh entong ngomong we. Heeh. Mae ka mana? Rek main bola. Main bola jeung main bola mah sekali-kali atuh. Tong main bola wae. Ya hobi cenah. Heeh, maksud tong main bola wae sekali-kali main anu permainan anu lain. Teu rame. Ngomong-ngomong Abah ka mana sih? Abah maneh teh teu balik-balik, ngurek wae pagaweanana. Mak di dieu oge lain ngacaprak, mak teh keur nungguan. Sugan poe ieu abah maneh balik. Ngurek lain ngurek bulut eta mah. Ngurek naon? Ngurek orai. La ilaha illallah, ngurek orai. Yo, Sep. Kitu-kitu ge abah maneh teh pejuang baheulana ngalawan penjajah. Penjajah naon? Belanda, Jepang, abah maneh teh miluan jadi pejuang. Oh, teu miluan. Miluan. Oh, miluan. Ya jadi ya cek sepengetahuan asal mah ya. Heeh. Lawan Belanda, Heeh. Korea. Heeh. Tanu elete ngalawan Brazil. Oh, Brazil nya. Heeh. Saya Brazil mah. Lain Brazil atuh anu ngajajah negara urang teh baheula geuning. Nippon. Oh, Ye, abah maneh teh pejuang, cirina oge dina suku baheula ya aya tapakan. Oh, tapak beding. Lain. Tabom. Lain. Naon atuh? Tapak bisul. Oh, mah bisa wae. Mah, pas baheula emak ketemu jeung Abah teh kos masih. Jadi erakeun. Ya ari kudu ngomong mah baheula teh amprok jeung abah maneh teu pira. Baheula teh abah maneh teh dagang lotek. Emak dagang. Ari mah man teu dagang, emak teh keur liwat cicing. Ngaliwat ka ditu ka jalan abah maneh dagang lotek. Barang teu teh digeruan ku abah maneh teh. Nyi cenah bade lotek, ai cik mah teh nya bade pupujeun da mah teu perih beuteung. Oh, bade di beuteung. Heeh, barang teu teh geus sepe sapiring. Abah maneh teh ngomong deui. Ngomong naon? Masih kiranya masih da aing masih perih beuteung kene. Ari sugan teh aing mah gratis nawaran teh. Berarti teh tetah mayar. Padahal mah lamun kitu mah kieu ieu kuduna teh. Nyi erek meser lotek atanapi henteu. Beureum ke ku aing teh moal teh goblok duit. Akhirna mah Sep, aing teh didenda. Berapa juta?
Lain berhajuta lain ku duit di dendana teh. Kapaksa aing kudu daek kawin jeung Abah sia teu tidinya gara-gara teh. Tidinya. Heeh. Kunaon daek? Nya aing mah terpaksa we daripada eueuh. Oh, sadarana. Heeh. Untung atuh nih kajeng Abah. Boro-boro untung. Naon? Aing ari peuting nyari di awak diulekan wae. Jadi lotek. Heeh. Lotek emak. Saya pengen bola yuk. Yuk. Bisa itu. Abang kemarin bola. Heeh. Penjung atuh. Enggak. 6. Sep tadi terus ngobrol naon? Kepo, mana mah ieu urusan dak gede. Jadi sekarang bola ya. Ya udah. Wuhui.